sakumaha legana ku aing beuli ku aing aing beunghar sia. Ya Allah, Akbar. Ngangan duit 10 juta teh sapoe beli ka hararese. Allahu Akbar. Buka mana dengan perusahaan ya? Aya huy euy arep nyulung heula. Aya abang balik dieu. Bekel panjaikan mah dieu. Menang euy. Hiji cenah euy atuh. Dua, menang euy. Dua euy. Pakainya tadi kan. Naon itu juga geus dicakaran saha eta teh jelema sampeurkeun heula aku aing gara menang deui euy. Hah? Kita naon kana dicakaran Pak, kita can beres ngalaan teh kita kakarak dicabutan. Jadi huy nama can diala. Banyak teh geus beres na ke pat ieu ditangga dicabutan kieu mah bareng eta teh. Ieu teh dialaan ieu na hungku aku urang teh karak teh dirabutan tadi teh. Engke ceuk urang teh dicakarna mah geus dur lohor. Nya urang ka dieu kunaon ka bakal dicakaran itu pan can diala pisan huy na ge teh ku urang teh nu bogana ge. Kalau demi candi ala bangsa kieu candi ala nanaon teh kakek koret-koret teh banget ya mah. Banget sama koret. Ya teh urut kaki urut ngala bener mata ki oge tulikan. Dekeun. Banget teh. Arek moal teu ngarumasakeun melak tong hayang ngakan huy. Wah, ampun nyirung wae mah ka ulah teh nyirung. Ieu mah nyirung kakek. Kakarak dirabutan, ieu mah kakarak dirabutan ieu mah tuh. Tah, cing gorehekan kakarak dirabutan ieu mah can dialahuina mah. Astagfirullahaladzim eta si kakek mah beget-begeting. Ya teh geus ngala, urut ngala kakek bangsa kieu teh ngala mah nya cenah dikarek dicabutan kieu. Ieu nu gablegna tong sok bawa karep sorangan. Kabina-bina teuing. Kabina-bina teh nya nyirung. Lain nyirung ieu mah maling. Pan kumaha astagfirullah aing disebut maling sia banget teh kakek teh maling sagala. Aya urut teh urut ya mah. Urut-urut kumaha? Mata kuah toge aing ngalah ieu urut. Teu urut teh moal aing mah kan dia muat. Rek muat teh ngarumasakeun melak entau make kurah koreh dina jagat batu. Balik. Astagfirullahaladzim si kakek mah ka bangsa kitu ka gimana naonan sih teh kakek. Aing nyirung tadi na oge urut ngala urut banyak beli ka ulah-ulah teuing. Tong supak simbang pokona mah teh ngarumasakeun melak tong hayang ngadang huy. Astagfirullahaladzim aing Allah. Allahu akbar. Disebut maling aing mah sakitu besi kakek banget teuing teh kakek aing nyirung oge meuni ka ulah teuing deui banget sia mah. Kain teh banget sia mah meuni ka banget wae. Ya rek dibawa mah ieu sakieu rek dibawa mah ieu beunah nyokar manehanana ulah teu moal teh ieu rek mau. Kok aing hakam sia banget bakam sia. Ieu rek ka mana bawa heula ieu. Nyirung aya nyirung urut teh urut segala. Meuni ka banget teh ulah sia mah. Banget sia mah kakek. Aing ngebangsa kieu. Iya rek ka mana ieu bawa ieu. Wah, mau dibawa sampai mana ke bawah aing. Bantok daripada ke bantok sia. Aing nyirung di ka ulah. Balik aki-aki teh. Ieu beunang manehanana ieu bawa bah. Bodoh teuing. Balina oge atuh. Cecakarkeun kana tanah batur balina oge. Awas sia aing lamun beunghar kakek, jakat siar ke beuli ku aing kabeh tamah sia. Dibeuli ku aing. Sakumaha legana ku aing, beuli ku aing aing beunghar sia. Rasakeun sia kakek sia. Sok ari mampu mah kira-kira heueuh mah rek beuli jagat urang sok. Ari mampu mah wani makan harga. Pas rek heueuh sok bere dieu gancangan rek dibeuli mah. Pas nu heueuh kalakuan rek dibeuli jagatna di mana duitna? Maga beleg duit moal nu patut mah. Deulekeun ku sia aing batok eta mah deulekeun ku sia bakal beunghar aing bakal beunghar batok edang geus sia aing.